anjeun. Naon? Kapan si Gatotkaca teh kapungkur digodog di kawah candra di muka di campuran besi persani wajah perak timah sarang sajabina. Daging besi tulang wajah urat kawat. Eyang nyaurkeun kapungkur oranana brajahing kang tumama hartosna moal aya pakarang anu bakal teurak ka si Gatotkaca di dunya. Aya ge hiji kagungan karna konta eta oge dipakena ku rusak kali da moal masihkeun upami ditambut. Jadi cumun newak Gatotkaca teh kedah kunaon pakarangna atuh da moal aya pakarang nu bakal teurak. Dah, silaka, silaka. Upami diserang, ieu perang ngaranna yakin bakal ngorbankeun masyarakat anu seueur. Bakal ngorbankeun walah dia bala tamtama anu seueur. Supados cayna herang laukna beunang manawi eyang di dieu kagungan piantieunana si Gatotkaca kedah kunaon. Sajabi tiku konta. Wow, alah, silaka, silaka. Oh, aya, Kresna. Aya, aya. Duh, nuhun eyang. Kumaha upami bade ditamut we? Bisa pek wae. Bongana si Gatotkaca geus wani-wani ngunghak campelak. Bade ditamut eyang bisa mangrupikeun naon senjata lain panah tah ieu di jerona teh tarumpah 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 nu sok dipake dina suku dikumahakeun pake ku Kresna datang si Gatotkaca tajongkeun moal teu remek awakna weh bra bawa ieu geus paeh si Gatotkaca buru-buru ieu pusaka bikin bawa di ka dieu haeya mohon ayo arbios galaka surala ieu pake Kang Kulan geus mimiti ayeuna mah hukum adil teh kudu di temongkeun ka masyarakat saya bisa saya kitu kedah nah hukum adil mah adi leres urang lalajo we ti dieu paehna si Gatotkaca bongan ngahina ke para lun malum kasuhun ninggalih nu dipamrih Adi Guru pun kakang dina waktos ayeuna bade nyangakeun ieu nyangakeun bis leuwit kadutaan akang ti detik ieu ti menit ieu akang bade ngunurkeun diri jadi duta ka hiji mah akang teh tos kolot deui nyaeta masihan kasempetan ka para nonoman ti detik ieu ti menit ieu akang bade ngecakkeun kalungguhan bade niis bade wangsul kaula nun adi kakang Panjinrada kaulan bade ngunurkeun diri leres nanaonan ari ua mereka sempetan ka hideup bisi pajarkeun hawak keh kana kakawasaan mere alas kanu ngora pek wae Kang Kulan hakim parantos netepkeun naon rupiha kajadian teu bisa jadi tanpa sabab oh tangtos kenaon margina akang kaula mawa kanampi ieu kasang tukangna anjeun bade ngunurkeun dili teh naon Ah. Eta mah ku adi we emut. Ih. Bere jalan kaula.
Ingis kurisi rempan ku kaayaan. Ingis kurisi rempan ku kaayaan kumaha neme. Neme adi guru nyangakeun pakarang ka Kresna supaya Gatot Kaca pae. Supaya Gatot Kaca ngemasing pat itu makaning peraya. Leres ta eta. Cumuhun ieu teh pangna anjeun ngunurkeun diri naon? Atuh naha adi? Nampi laporan teh beuti sabeulah. Ngaran-ngaran jelema nu pasea atuh kedah tiduanana adi laporan teh. Ulah bade nyabeulah atuh ieu teh sami sareng ngalunturkeun wibawa kumaha adi nyalira. Kedah disaring sagala rupi oge. Nah aku mah ada sidik si Gatot Kaca tepan ngahina ke heula. Cek Kresna cek musuh. Cek musuh Gatot Kaca ngahina teh. Tinu ngewaeun. Ngaran-ngaran jelema nu ngewa. Atuh da entong boro papangi jeung jelemana aya senana we dialungkeun. Aya we hayamna ngaliwat di puncit. Atuh ngewa jadi kagedean. Aya balongna diacak. Eta mah lain ngewa anu ngacak balong mah rupina naon anu tegableg ka era we. Kitu. Gatot Kaca sareng Kresna naha ieu teh teu ditingali ku salira naon ka sang tukang napangna papaseaan. Engke teh Gatot Kaca teh pae. Usaha. Naon usaha? Apaan ku dalaka sura ku Sutija dibere pakarang ku Kresna. Tah, ku ayana Gatot Kaca pae wartawan. Media massa, media elektronik, TPI sara rumping. Naon sababna? Sabab Gatot Kaca teh jelema sohor leuwih ti selebritis. Dalangkung ti Simandra sohorna Gatot Kaca teh. Urang India beubeh ngapaleun ka Mandra. Tapi urang India apaleun ka Gatot Kaca. Beja pabeja-beja tina sajengka jadi sadupa. Gatot Kaca pae can dina surat kabar, can dina TPI, can dina majalah. Gatot Kaca pae di radio kabejakeun ne ka Bima. Leres Bima menang beja Gatot Kaca pae kusaha ku Sutija kunalaka Suraboma. Pandawa, Yudhistira, Bima, Nakula, Sadewa, limaan. Legedet. Gengkei. Leres, Pak. Dekat leres kumah adanya. Tuh. Tului. Nganyatakeun nahanya Gatot Kaca pae. Datang teh kainya nulimaan teh ngejenghok nya Gatot Kaca teh ngejapapang. Pudigdig Bima bapakna. Huntu kekerot. Sora ngegerung. Mun di romongan tukang alok. Ngejeding teuing teman. Leres. Apaleun Bima. Yen ka Gatot Kaca teh eueuh pakarang anu bakal teurak. Naha ieu di dunya aya pakarang anu teurak saha ieu nu ngadalangan Sutija? Anu ngadalangan Nalakasura. Diteangan ditanyakeun ku saha anak aing paehna? Ku Nalakasura. Nalakasura ditewak ku Bima kalak. Ngomong sia dilelepkeun. Kerebek.
Sok sia, jawab. Boga pakarang ti saha sia? Cek saha cek Bima. Kana kasura. Nya eleh deet nala kasura teh ti bapa aing. Murukan ge kitu, geusin paeng, geus dikarebekeun. Bapa sia teh saha? Karesna. Bima, Yudhistira, Arjuna, Nakula, Sadewa, bek newak Kresna. Legede. Panggih Kresna, kerawak ku Bima. Kap. Arjuna nyekal sukuna. Nakula Sadewa nyekal kencak katuh leungeuna. Bima nekean kena Kresna. Beletrok, beletrok. Cobi bayangkeun. Si cepot mangga baso we. Dipaksa eta Kresna ku Bima boga pakarang ti saha sia? Sabab aing apal yen di dunya moal aya pakarang nu bakal teurang. Ngomong sia. Ceuk Bima. Ka Kresna. Dibejakeun atuh. Ti saha? Ti dewa. Tah. Alah. Alah. Da moal newa ka Saddam Hussein. Panawa Yudhistira, Bima, Nakula, Sadewa, Arjuna ka sawarga dek nanyakeun nganyakeun oh nanyakeun nya jeung henteu da limaan leugede. Ta urang ayeuna. Tapi da mampu lamun panawa ngamuk kaula sanggup notokeun ka kawasan dari di muka kabeh sangem mayunanana panawa sangem da panawa matara ieu sieut kana hideung tara penting kana koneng dewa salah ditungtut kajian nepi ka paeh manehna mah nya teu naon nepi ka paeh oge panawana eta nu nuturkeun aki-aki buci treuk hideung ngaranna Semar. Bari gutak gitek ti tukang ala eta ala Allah nya Kang marukana bade kumaha mayunan eta aki-aki anu ngaranna Semar bujeng hingga ditampiling akang mah ku bersihna we ngacreng dek tiasa urang nadah upami eta aki-aki ngamuk aduh silaka mun ti tadi bejaan eta Tita tadi, toel doi. Tah hali satu ngiplik aja Tita tadi gitu. Iya tadi ngodoan nih kaputra nih tadi. Aduh, tobat. Jelegur teh eta mah si cepo si dawala si gareng ngahina ka urang atuh luntur dibawa urang komara urang. Mangkaning eta Semar Badranaya teh nya ge kitu sipit panona. Haji Syarif kitu pisan. Tapi lamun geus melotot. Bangunan nu geusna cep oge runtuh deui. Da bongana pondasina kurang pageuh. Tuh. Benerna gitu. Marukana aing ngadedona persis Haji Sidik. Tapi elmuna tingali. Aduh, barina oge ieu teh sanes lepat Gatot Kaca ieu teh. Tingali ka sang tukangna. Na kumaha teteh akang ninggal dina kaca terngana gara cobi tingali. Cobi gelombangna. Aduh. Takang panjin rada kaulan. Gening di nagara Pringgandani teh. Di belah kaler negara Pringgandani aya nu hayang misah ti negara Pringgandani si Kebo Ijo geus jadi tindakan anu anarkis geus jadi separatis ti malah ngahajang ngebrontak hayang misahkeun maneh ti negara
Pringgandani. Nyadi kepung ayeuna ku Gatot Kaca, ai eta si Kebo Ijo teh menta tulungna teh nyaranekeun dirina teh geuningan ka Nalaka Suraboma anak Resna. Teh geuning. Saha nu lepat da Gatot Kaca mati ta indungna. Bari nage hak ta mah. Aduh silaka Kang. Tah kitu numawi Akang bade ngunurkeun diri nyangakeun paur diamuk ku aki-aki Musi Terkideung. Hay kitu mah parantos kaluar. Atuh lamun kitu mah hartina anjeun teu tanggung jawab. Kumaha? Atuh lamun kitu mah anjeun teu tanggung jawab. Kayak dupi adi tanggal walarna kumaha? Simpen heula ieu. Kulat simpen heula. Jadi Akang teh tong ceos. Nya. Teu naon atuh? Ada. Nanging tanggal walarna kumaha? Mangga simpen heula supados rineh. Mangga, mangga, mangga. Hebat wae eta emutan dugi ka inya. Cemerlang. Antal mautu koblal mautu teh eta. Kudu bisa maot sacana mati teh beh dieu nama da eta katerangan teh universal mutlak teh absolut. Timbalan. Kadieuna beh dieuna memeh nyieun hiji pagawean teh pikir heula bulak-balik nah ieu teh ngarugikeun nah nguntungkeun. Sakira-kira ngarugikeun mah ulah. Ulah dijalankeun. Matak ulah getas sarupa teu teh kitu. Kakang panjenerada kumaha? Pikeun nyalametkeun ieu kajadian supaya Kakang Semar ulah ka dieu timbalan ngabendung nafsu Kakang Semar. Kumaha? Wayahna anjeun kudu turun ka dunya. Ka? Nya eta kadukeur papaseaan omat wujud anjeun ulah katinggalieun ku Kresna. Sora anjeun oge ulah. Jadi nyumput teh kudu leuwih buni tibatan Kresna. Aye perkawis ilmu eta mah gampang. Mung maksudna wayah nangke di mana Gatot Kaca paeh teh ieu Tirta Kamandalu kucurkeun kana bohakna Gatot Kaca anu remek yakin Gatot Kaca bakal hirup deui kitu. Tapi Akang teu katinggalian ku Kresna ulah upami ku pihak Panawa mangga teu naon tah aye kitu mah mangga aye kitu mah hartina tanggung jawab nya mangga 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 Tirta Kamandalu leres mangga nuhun. Oh, rame nya weh. Acana kitu rame. Ih, ulah lalawara cicing cicing cicing. Ieu canak. Naon? Sami sareng itu tarumpah. Ai itu mangaranna teh Lilingga Kencana. Lilingga Kencana. Leres. Anu diangge ku Sutija mah. Ari ieu. Dupi ieu. Ieu mah tarumpah Kencana teu ngangge Lilingga. Ieu mah ieu teh antina itu tah mangga dua pan gitu atuh pati-pati Akang turun oge aye meunang mau diambek ku aki-aki mangga geura lumampah Kakang Panjenerada kaula Ingis Kakang Semar ka dieu mangga Indra saksian lalajoanna nu di dieu ua rek leuwih jero nyumput tibatan Kresna wilujeng ua moga-moga we salamet tulus lampah kipun Prabu Batara Kresna murka iya nggih margi leungit kasaimbangan dirina beres jilaran kapangaruhan ku putrana nyaeta Nalaka Suraboma anu dina waktos eta nyanak ieu tarumpah Lilingga Kencana disangakeun ka putrana anu kakasih Raden Sutija atanapi Nalaka Suraboma. Atuh puguh we ieu Nalaka Suraboma teh bungangang bunga marwata suta gilig pikeun landasa Raden Gatot Kaca. Duh, ieu ge. Peperangan anu teu acan atos-atos dipalih kaler Pringgandani. Atuh ku kituna Raden Gatot Kaca anu nyanak pasukan Garuda Ngapak teu kantun ti angkatan daratna Raden Antarja. Angkatan Laut Raden Jakatawang teu kantun Raden Abimanyu ge ngiring. Walah. Nyaeta pikeun ngarengsekeun pasogregan ieu dipalih kaler Pringgandani
anu kasebat Pringsen Dani anu perbatasan sareng Benteng Kikis. Iya nggih. Gatot Kaca halumampah maksad ngawartosan bilih aya serangan ngadadak deui ti nagara Trajutisna. Ngeprek sodera meraki bing sosodera tina gendingane pun macan-macan nanti. Sinjang kirut saja tining wayang manjat manjat kang lumampah. Kasura. Anjin geus miningan anu salah. Geus ngampihan jelema salah nyata si Kebo Ijo.
anu hayang misahkeun ti nagara Pringgandani. Hartina Kakang Sutija geus ngampihan penjahat. Teu apa karugian di nagara Pringgandani. Wah sakitu Kakang Andrija. Yah Dimas. Kakang Jakatawang. Di Abimanyu. Ulah nun kula. Siapkan pasukan, bedanya kana rasa. Bisa ya serangan-serangan. Wah Semar. Kulan. Mentares tunawa. Saya. Kacarios ye Semar Astajinga Dawala anu ngiring ngaping Raden Abimanyu utusan ti Madukara nyeta kasatriaan Plengkawati. Leres. Ya, pulang. Cang Kakang ilaing kadé kitu cung. Omang amang. Itu di sauran ku bapa. Boleh lah. Yang tilu tahun macu amuing uja genah kesenian urang teh geningan eta ujang ya pulang etang nepangane atuh ka pamirsa sadayana ucu sumohon di TPI ieu jajang Kakang ilaing ka ditik kaulan kitu kaulan supaya ulah stres teuing hareupan perang kitu nya. Sae. Imuring mindeng ka cijulang. Kakagas salam kalimat. Lina. Lepangan ke Pak Haji Sidik, Pak Haji Syarif, Pak Haji Ikin, Pak Haji Iding. Aduh, nuhun. Aduh, sami-sami nonton. Iya. Siap ya ipongan ah. Beres, Bang. Tibatan pegaturia suka